Mitra kaum dangu, kumaha daramang sadayana. Alhamdulillah, Mang Jaya ya hibar panduan ti para wargi tiasa ngancen tugas neraskin hanca dongeng katuna kamari. Carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng teh karangan Koswara ayeuna nincak bagian ka-56. Cinta Kanisari ye teh kumargi dioe atuh daku akicip da malu mah kicip da teh atuh hiji kolot anu luhung ku panemuna jemar pangabisana loba jang jawokanana ngan dibantuna teh ku bangsa generewo generewo bangsa siluman sileman para wargi sadaya dibantuna teh kunu kitu patut akicip da mah para wargi henteu muntang tulung kana maha kasa kawasa Allah Subhanahu wa taala. Janten atuh mangga urang teraskeun kumaha akibatna idongeng mangga urang sami-sami hanca. Mang Jaya sarta teraskeun idongeng atuh para wargi sadaya. Ngaturkeun nuhun ka para wargi nu parantos nyimpen serat atuh nuhun. Alamat Mang Jaya di Kuningan. Kota Kuningan, Kota Kuningan para wargi. Alamatna Jalan Radio nomor 8. Sakali deui Jalan Radio nomor 8 nya. Jalan Radio nomor 8 di Kota Kuningan. Mana para mitra alamat Mang Jaya. Atur nuhun. Urang teraskeun hanca dongeng kumaha geletuk batuna kecebur caina. Kumaha di baseuseuhanana naha aki cipta baris kenging? Nah, mana nu baris kenging kumaha dina terasna? Wah, satang tos pertarosan ageung pisan naroskeun. Kumaha? Ditaroskeun kumaha itu kumaha ieu jeung sajabina. Salayna baris kajawab upami dongeng ieu paran tos tamat. Namun kanggo namatkeunana masih kene lami mangga urang teras. Sakumaha nu kauhinga padula hayang leuwih yakin kana kaayaan sukma nu sabenerna. Ku abdi parantos di emutan nu langkung paos apa. Abdi janji baris leres-leres nyaoning ngawujudkeun cita-cita hoyongna hiji sareng mengsari. Nya nuhun abdi tos gemleng emutan kitu mah ujar. Apa abdi ngarasa bagja koyna ujang geus panceng pamaksudan. Apa jeung ibu ngarasa bunga teh ya hingganya bener teh ibuna ya mohon atuh lajeng bumi mitu maros kana janten putra kumaha neneng kitu geuning pamaksaran jang sukma teh cenah yeuna naha baris ditampi atawa moal ku hideup asa leres-leres ngarepkeun ka abdi ditampi bu sakali di asa leres-leres kan sukma teh ngarepkeun ka diri abdi dariana kerena walona nyisari harita bari rutret ka sukma kailungna jeung kanu jadi bapa. Tah kitu geuning jawaban ti neneng teh cai jang sukma asalos-losna. Nya meureun naon maksud si neneng teh ulah luak leok, ulah lancar linci, luncat mulang, ulah ingkar tina tali gadang, ulah rek galider deui di. Ulah leok luak leok jiga pucuk abi katembak angin meureun kitu nya. Abdi janji baris leres-leres bu. Inya nuhun memang eta nu jadi harapan ibunya kantun abah hidup eta tukar dia diantos ku ibu jeung ku apanya mangga kedah saengga-enggana jang sukma ngarah teh resmi lah keur ulah ngemutan kanggo hajat di sajabana nu penting mah apa jeung ibu di dieu nyadiakeun sarupana hidup jeung abah hidup mah nya beres we ngan sakitu tetep ari kasumpingan ayeuna-ayeuna mah diantos. Kapikeun ngabadamikeun waktuna nikahkeun antara hidup jeung si neneng da kitu. Urang turuskeun apana hajat saminggu teh lah hayang nyaho urang panggil
ciburan. Bulan penting ulah hari petotna. Kudu terus ngagemrung weh pikeun nyukakeun jadi anak. Pikeun nyenahkeun jadi anak pokona mah. Gewe pokona mah ada urang mah sadiail waragadna. Tah babari nu kitu mah. Tinggal ngaprik parasaneun mah naon hesena atuh. Jadi tuntungan ku pangaosan. Duh, para mitra tuntungan ku pangaosan cenah. Hayeuh lobana mah hiburan. Pangaosan mah dianggap tuntungna we cenah para mitra. Aduh, tapi mugi-mugi sok sanaos tuntungna pamatri. Mudah-mudahan dianggap patri para wargi mudah-mudahan. Padulah jeung bumi minyak itu deh sari lain deh bunga ngeunana. Ku ayeuna sukma geus panceg ngarepkeun ka Nisari. Geus jembleng pamaksudanana yen sukma rek ngawin ka Nisari. Pangpangna ngarasa bungah pisan eueuh deui lintang ti jenisna nyata na Nisari. Ku ayeuna sukma bakal ngawin ka dirina keur Nisari gede kamungkinan pikeun manehna ngahonta sakur cita-cita jeung harepan. Luyu jeung parentah Bu Asmana. Jeung bapana teh bapa terena katelah badur. Harita tungtungna anu ngobrol ngalir ngidul sempal guyon gogonjakan antara padula bumi Nisari katut sukma. Akibat ku ampuh-ampuh napa make aki cipta sukma nepi kapoho sama sekali kanyi imas. Manehna poho lamun bakal kawin kanyi imas dina waktu ukur saminggu deui kurang leuwi. Nyata mah harepanana pohara gagalura harepan endah manehna hayang bisa laksana kawin kanyi Sari mau ayeuna aya hareupeunna. Para wargi kaum dangu, urang tuna di tempatna nyaeta di Padulah. Kocapkeun sejeung tempat bahdira jeung anggu emeh lain deui ngarasa melangna ku ayeuna geus beurang kitu nu jadi anak tacan balik-balik. Didagoan mah didagoan, tipeuting keneh tug nepi ka brai beurang malah ayeuna geus wanci lohor atuh. Tapi sukma can keneh datang, tungtungna bahdira jeung anggu emeh pating hariul. Kitu we darek init-initan ka kebon jeung ka sawah ge jadi hoream. Balas mikiran we jadi anak, pangpang nama amu eme. Pohara melanginana ku ayeuna sukma ngampleng eueuh wae balik-balik. Lain teangan atuh abahna si Ujang teh teangan ka ditu, lain ngajajentul wae si gandut unggul deui. Teu malangna teh nya akan jadi anak kitu. Bangun anu nganahanaha ngabobaleh omongan amu eme ka salakina harita. Oh, kudu diteangan, jadi teangan kamana, atuh amuna? Ai manehna sok ngabalikeun pisan diteangan. Da puguh tujuan atuh neangan teh. Walon Bahdira henteu ngareret-reret acan ka amu eme. Ya kamana we atuh neangan mah abahna? Da amu ge lamun nyaho kamana-kamana mah atawa aya di manana? Moal ditah ka abahna, meureun disusul ku sorangan. Lah, nya atuh make dipikiran teuing amuna. Udah lalaki ieu bari na ge meureun ulin ka babaturanana we si Ujang ge sonoeun meureun mana kitu oge. Ulin ka babaturan mah nya nepi ka ngampleng ini teh ti sore keneh tug nepi ka ayeuna geus beurang deui cacan balik. Wanci geus teh asar mah nya nepi ka poho ka balik onaman mah. Jeung deui rek teu jadi kumaha pikiran ieu. Rek teu melang kumaha, heuh teh teu jadi pikiran kumaha. Lantaran kaayaan si Ujang teh siga keur hurang-hurang loba lamunan basa ini tapeuting teh. Kari-kari ayeuna bet ngampleng eueuh. Pantes mun kami melang teh hariwang sieun kumaha onam bawah kuna mah sieun kitu teh sieun kieu teh. Da sok sanajan lalaki geus gede ge atuh da. Gede ku gedeuna hariwang tak kitu. Oh, nah ka mana cenah sukma teh atuhnya ya. Moal kitu ka Padulah mah kabobakan pun deui. Bahdira make boga sangkaan kitu sagala rupa. Narek nanahaon makna kamu bahkan pun dari segala rupa bari nabi abahna. Apa aja bati eta teh geus eueuh hubungan naon-naon antara sukma jeung Nisari. Tia lagi sukma nepi ka init ngaleos nuturkeun imas teh ka Bandung. Masa Padulah jeung Mimi mukuhkeun kaayaan sukma jeung Nisari teh ya meureuan. Jeung nepi piraku sukma poho deui apa namana rek kawin ka jeung imas di Bandung. Moal nepi ka ngejat deui onaman mah. Tuh jeung sukma datang tuh. Leuh nyala geuningnya. Bahdira jeung Ambu Emeh pati ngurubung. Harita barang manehna keur ngobrolkeun perkara sukma. Pek sukma datang pisan asup kaburuan imah. Nganu ngajadikeun kaheran keur Ambu Emeh jeung Bahdira kaya lian. Sabab sukma datangna harita babarengan jeung Nisari. Lempang pagaya-gaya duaan bangunu geget jeung meumeutna. Bahdira
Bahdira ngaharewos ka Ambu Eme. Menyinggung yang Sari ya amainya. Kuhnya heran kami mabe. Nah hanya. Ambu Eme bati gugudeg jeng hatena piungku kaheran. Menyaksian etaka ayah. Buah-buah, ima ya buah-buah piramin kayaan kimamunya. Nyanari sukma lalampahan teh atubat mata kerana keragininya. Jep Ambu Eme jeng Bahdira pati harewas jempe. Barang sukma jeng Nisari geus tepi ka golodong. Malahan belenyeh Nisari imut baripok somehna karepi karesepe. Haturan abah Ambu wilujeng siang. Haturan wilujeng siang neneng. Mana ini aduh neneng. Mana tur nuhun. Nisari ngajak sasalaman ka Bahdira jeung ka Ambu Eme. Bari ngageterna leungeun Nisari ditampanan ku Bahdira jeung ku Ambu Eme. Geus kitu masuk ka jero Ambu Eme leuwih ti heula dituturkeun ku Sukma jeung Nisari. Bahdira ngiringkeun jepanduri. Geus aya di patengahan imah gugget bariu. Ngariung opatan ngan Sukma ngaleos heula asup ka kamarna. Kaluar deui manehna geus disalin pakean. Make papakya rupan tes kirinya nyabaan. Si garek init-initan ke ayah anate. Menyaksian gerak-geriknya Sukma nuka ayan si ganu lengket masket na kerekani Sari. Terereh-reh hati Bahdira jeng Ambu Eme ngerasa heran. Paraneh na heran pohara. Heran ubu babandingan anak nginget unyen Sukma te apanan gus pasti bakal kawin kani imas. Mojang medalan kota Bandung. Kari-kari ayme sakitu layut gegetnya jeng Sari. Najan kitu kangaranan nu kasemahan teu burung Ambu Eme kaprak-kaprak nuguhan sema. Malah kabeneran boga goreng ulen, harita sor disuguhkeun kasemahna. Mun kitu ngahaja cayna ge cai haneut keneh. Mun dicikeun tina termos, kabeneran ayeuna mah boga termos geunang mangulikeun Sukma basati heula balik ti Bandung. Mangga neneng nyangakeun leuteunana saya ayah hatur lumayan. Mangga Ambu hatur nuhun. Angkat ka mana wae neneng mending ngampleng tara aya mangan ka dieu geuningana. Teu ka mana-mana Ambu aya we di rorompok. Eta abah sareng Ambu mending tara mangan ka ditu. Nu mawi nuju repot di kebon nuju ngaseuk neneng ngaraskeun. Ujang jadi ujang wengi naung di ditu di bumi neneng. Bahdira togmo nanyakeun bakating ku geus ngarasa panasaran. Hayang gerenya ho kana ka aya nu jadi anak. Mohon lah di bumi neneng sari dibawakan beundeul. Jawab Sukma bari ngarelet ka Nisari. Tadi namun bari muli kan Sukma teh sana sungi oge namun ku abdi diwagel. Hawatos muli wengi-wengi mah bilih kumaonan abah. Pok na Nisari mang nenangkin Sukma. Bising ke Sukma dinahanaha ku Bahdira jeung ku Ambu Eme. Yee nyanuhun we atuh neneng aya nu ngampihan su. Boro Ambu teh pohara melangna sieun ka mana we ari pek teh beuli bungi neneng. Nuhun aya nu ngangkan atuh neneng. Ngan eta geuning mah geus dandan Sukma. Ngare ka mana atuh hidep teh? Bade ka kota jajab sari balanja abah, oge Ambu. Oge abah sareng Ambu ngawidian. Ya, make teu ngawidian sagala rupa Ujang. Mati wae nah atuh. Bari pun beurang keneh, murid-murid teh geus hin kapoekeun di jalan di sing hujan di babakuna mah. Ngan eta atuh neneng geuningan mah teu nyana ka kendaraan, panginten capek. Nah aja Ambu supados jongjon jalan-jalan. Sanggeus pamitan mah para wargi. Ambu Eme ka Ambu Eme jeung ka Bahdira berawe Sukma jeung Sari arini. Sakeudeung oge geus jauh, ningalkeun Bahdira jeung Ambu Eme. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso.
bisa ditinggalkan anak Sukma nugas ingit babarengan jeung Nisari. Sakadapan mah patil haruleng bae gawena. Manehna ngarasa teu ngarti ku polah katut si Tepu jadi anak. Napa jadi citonya Sukma teh abahna? Oh, nah tu bingung kami teh. Bahdira malah dibarengan ku mariara sagala rupa. Melengket mas kiat katempo naon meni geura mesara pisan. Be. Kumaha geus kitu atuh abahna? Nah, itu bisa ngajar kumaha, urang mah kari kumaha karepna we. Lain kumaha karepna, tapi urang kudu milu mikir, kudu milu memeres ieu kaayaan. Pantara lamun pika teh tulus kawin ka Nyi Imas, be. Meureun urang bakal wiwirang di kolong catang. Nya, wiwirang teh mah tapi apanan kenyataanana kitu, si Ujang, si Janulet Nahiji jeung Sukma, lain deh, si Janulet Nahiji jeung Nisari. Kencebuting urang tanya Sukmana narik kumaha atuh manehna teh aduh aing mah aya-aya wae nya. Mati bae di ulin biasa bungkul jeung Nisari teh. Naulin aya maksud nu mandiri. Mati bae di sosobatan biasa antara babaturan jeung babaturan. Tawa aya maksud liana disebut cilipi ka cinta. Keun urang tanya wae geus penting aya si Ujang na datang ka dieu mah. Tapi ku sarerek ge geus kajudi atuh ku ambu mah. Kajudi kumaha gitu. Si Ujang teh sigan gede duriat, gede kacinta, gede kanyaah ka Nisari. Aya-aya we gogoda teh nyar-nyar pika melangeun ieu mah yeuh, aing mah. Hayang nyaong ge beuting urang tanya, bet jadi pikiran deui. Jeung Bahdira nangtung, leos kaburuan jadi gelempang duka rekamana. Tinggal amu eleh we ngahulang sorangan ditepas imah, tapi pamikirna mah eueuh deui gulana. Ulang-ulang sorangan leos ka dapur terus nyokot koreng. Tului ngore dan jujukutan di buruan ima. Petingna kira tamu 10 peting Sukma kakara datang, malahan Madina datangna meniring pembawaan daharin jeng balanyaan keur inung bapak. Atu gancang diboro ku Bahdira jeng amu eme. Malahan amu eme menicat samuilan ngadahar goreng tahuhan. Baru nikmati naker, bangun anu ponyoan pisan paramita. Goreng tahu harita jeng. Jeng lontong. Rengse atuh ngadahar oleh-oleh bawa Sukma kakara Bahdira tumanya ka Sukma. Tas di kota teh hayap di jam Sukma. Leres bah, walaun Sukma bari ngalaanna pakaian. Sukma kamar dina pakaian urut bieu kaluar deui geus disalin ku pakaian sapopoe paragi di imah. Mana Neng Sarina geuling teu ngiring ka dieu Sukma? Tamé diajapkeun heula ka bumina ku abdi. Patali kawulian jeung ngan ayeuna teh kabujang ka dieu heula. Ya saur enging bade amengan ka dieu nepangan abah jeung ambu. Termasuk mah bari jeuk dieu karupeun ilung bapana. Ujang. Abah rek nyarica ka hijab kunaan rarancang hijab rumah tangga teh. Rek kumaha lalampahan hijab ayeuna? Nya, abah Ujang mah nanya kitu sotenan ka hidep teh Ujang katempo reureuh jeung anjeun Nisari sakitu dalitna. Malah geuning mah tipeuting kamari keneh hidep teh ulin di ditu. Kabungin padulah, aina kakara datang, balik geus peuting, sanggeus jalan-jalan jeung Nisari. Sedang bari hidap deh, ukur sababaraha poe deui bakal kawin ka Nimas. Ngarasa bingung abah manyaksian kalakuan hidap deh Sukma. Lah, tekeda seur emutan bah lah, tekeda bingung-bingung lah, oge amu. Margi emutan abdi ayeuna mah tos panceg, tos teteg, moal bade robah deui. Aya paribasa, moal luncalinci luncat mulang, moal ingkar tina kali gadang. Tema Sukma tatag nyakar dina nyarita. Oh, syukur ari geus tetep panceg mah pikiran. Moal dua kleok deui. Pan eta anu diharapkeun ku abah teh. Jadi ayeuna hidep teh geus gemleng pikiran teh nya Ujang. Mohon amu tos gemleng. Syukur atuh ngarasa bungah amu ge. Memang kudu panceg ulah gampang kagoda, ulah elodan, ulah lancalinci luncat mulang. Kudu pengkuh ulah rek kalider. Katara paroman amu emeh bangun uberan. Lantaran panjang keamanannya Mas Sukma mau galilir mau lawa pikiran teh nyaita ka Nyi Imas. Tapi Sukma, kumaha wa? Si Nyai teh kudu meneng dia teang dilongok, ulah cul diantep karunya diantep lila-lila, bising gering atau bising kitu teh, bising kieu teh Sukma. Mun tak isukan mah geura teang heula ka ditu ka Bandung, ulah lila-lila teuing, heubeul-heubeul teuing teu diteang bisi kumaha onang. Saanu dimaksud ku abah jeung ku amu teh atuh? Itu gerana mah kenanya sagala Sukma. Sadoy atuh lamun lain Nyi Imas mah. Apan geus paheut pas sini antara sepuhna jeung abah katut amu ge.
bisa tujuan ku hidup yang kawinan antara hidup jeung Imas teh ngantiga sabawara poe deui. Kurang ti 10 poe ukur saminggu deui kurang leuwi. Ku kituna pantes lamun hidup ayeuna geura ngalongo ka Bandung ulah lila-lila teuing di lemur. Ya bati kitu deui kudu ngabantu-bantu ka mamang maneh bisi mamang maneh ripuheun ku keur sasadiaan hajat. Heran oge dina hate Bahdira jeung Ambu Emi. Hari tawa Bandungan sikepna Sukma make nanyakeun saha nu dimaksud ku maranehanna sagala rupa. Padahal apanan panjang kamanehna mah Sukma teh geus gembleng jeung teteg. Pedah nyang hareupan diri Nyi Imas anu geus puguh dikanyahokeun waktu kawin. Abah oge Ambu. Istri nu dimaksud pikeun pi pamajikanan abdi sanes Nyi Imas. Oge sanes mojang nu sanesna sanaos leres dipayun abdi tos palit pasini sareng kulawargi Nyi Imas. Kaen Abah sareng Ambu tos satuju namun sanaos kumaha abdi moal kresa nikah sareng Nyi Imas. Kumaha? Jajengan teh Abah. Oh jajengan Abah teh hidup moal kawin jeung Nyi Imas. Mohon Bah. Ari kitu naha saha atuh rek kawin ku hidup ayeuna teh? Ari lain Nyi Imas masuk mah. Nisari. Ah. Nisari. Putan Nisari nya. Bahdira jeung Abu Emeh meuli ngarenya. Mohon Nisari. Kalayan abdi tos badanten sareng sepuhna sareng padulah katut Abu Bini ieu bini. Aranjeunna tos satuju kalain anjeunna baris tanggung jawab kana biaya sareng sagala rupina. Mun kajun Abah we sumping kali itu kanggo ngalamar Nisari. Saurna diantos kalian kedah enga-enga lah. Abah sumping nepangan aranjeunna kitu. Pokna Sukma ne teh laki. Dipungkas ku merdih kalau jadi bapak supaya gancang datang ka babakan peundeuy. Pikeun ngalamar Nisari ka padulah jeung ka Abu Mimi. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Sukma dina hateuna maranehna bangun nu nganaha-naha. Kuayana sikap Sukma mangsa ayeuna kunaon bet nepi kami cinta ka Nisari bari poho sama sakali kana rarancang ti heula. Poho sama sakali kana janji pasti dipasang subaya mugis disatujuan ku sarerea. Geus rada lila ngahuleng Pok Bahdira nyarita deui. Anca dari datumanya kanu jadi anak. Sukma, Abah rek tumanya sakali deui na apa maksud dan ujang miharep ka Nisari teh geus dipikirkeun deui mateng anjing. Parantos Bah. Kan abdi tos gemeng emutan yen abdi nikah teh moal sareng nu sanes lintang sareng Nisari. Pepuliun abdi nikah sareng Yang ti henteu laksana atuh ayeuna mah aya rakana. Asa tawe lepatna abdi janji. Abdi ngahiji sareng Nisari. Mugi Abah sareng ambunya tujuan kalau pamaksadan abdi kitu. Ari kolot mamah burungnya tujuan wae kaditu ka jeje ujang dan asa ku heran Abah mah. Tadi-tadi hidup bakal kawin ka Nyi Imas, nya ayeuna bet jadi robah.
Maksud hidup kawin jadi kani sari ini. Nah, jadi sahabatnya anak ini, paman nepi kaki itu teh. Abah sering amu itu kedaheran lah. Pengen sanes jodohnya we abdi nikah ka Imas teh, nya jodohna abdi ka Nisari. Ari nya Imasna? Abdi geus nikah ka Nisanis. Karunya meureun geus arep-arepeun yeuh bakal ngahiji jeung hidep. Kari-kari ayeuna hidep jadi robah pamadegan. Kitu bobo di kumaha keun atuh amu da mah teh dipaksa-paksa. Cenah teh urang mah bogo cenah. Kamari ieu bogo saja da ieu mah henteu. Ayahku kitu na ari hidup teh sukma, sukma bet dua kleok kitu juga pucuk awi ketebak angin. Teu bisa dicekel ci carita anana geuning hidup mana. Hidup kudu bura giru ka Bandung kitu kana kim. Geura nyarita sing bener ka mang hidup jeung ka bini hidup. Yeuh hidup mah terus kawin kitu ka Imas. Nah kitu bisi arep-arep di Imas na kudu didatangan gancang putuskeun sing bener. Ulah sina ngagantung teu bogo bari naoge. Nyawa dosa teh kitu teh. Tah bener omongan abah hidup teh sukma, kukitu kukieu hidup kudu ka Bandung heula. Tepungan ka mamang hidup. Jeung ka bibi hidup sakalian tepungan Nyi Imas, bejakeun sing bener. Hidup mah terus kawin ka Nyi Imas, alesanna mah kumaha we? Terus terang rek nya, bisi nyeureun hatena. Ream lah, babah we atuh ku amu ka ditu lah. Ka Bandungna abdi mah ream ka dituna sieun akibatna. Awon deui. Mun eta abah, abah kedah engal-engal nepangan sepuna Nyi Sari. Suhun ke Nisari ngerah abdi tiasa ingalan nikah laksana ke Nisari gitu abah. Oh jadi ke Bandung tuh ku abah jeung ku ambunya. Mohon. Mari geus kieu atuh manehna. Bahdira kawasu mentabong bolongan ke ambu ene. Ya urang mah teu bisa majar kumaha ayeuna mah tu abahna lintang tinganteur we kana kahayang nu jadi anak. Cenah kitu kahayangna nya anteur we da mah nya dipaksa-paksa jeung cenah. Geus eueuh duriat ka Nyi Imas urang mah bisa kumaha. Manera we kami mah atuh ku sebut-sebut Nyi Imas manehna ye. Mampun we atuh lam heueuh. Mampun we mampun era mah nya da kami ge era atuh lantaran. Ayeuna geus puguh yen si Ujang mah tulus kawin ka Nyi Imas tapi tulus ka Nyi Sari. Kan kitu maksud si Ujang teh sabaraha ayeuna. Pokona abah jeung amu teu kedah seureumutan margi sanaos abdi nikah sareng Nyi Sari ge yakin. Abdi mah ngarepotkeun ka abah jeung ka amu. Lain abdi mah terus yakin yang baris tidak kanan sarang kebahagiaan sarang kesenangan hidup teh. Abah ge ngarti kana rupa omongan Ujang ayeuna abah ge semua loba carita deui. Lintang tinya tujuan kana pamaksudan Ujang. Bahdira kawas nu sumerah kana pamaksudan nu jadi anak. Wajan kumaha Bahdira yakin yang kahayangna sukma ge semua bisa ditawar-tawar deui. Si Ganges pancen geus tetep dina kayakinanna dina pamaksudanna nyata. Amu emeh najan masih keneh ngarasa heran ku kaayaan nu jadi anak. Tapi deh teu bisa loba omong manehna deui. Ngarti kana kaayaan hate sukma. Sedengkeun sukma gurat batu, mun boga maksud atawa tujuan estu tara bisa diomet-omet. Tara bisa ditawar-tawar deui. Mun ceuk manehna beureum teh beureum. Muncuk manin hidungnya hidung, tungtungna amu emeh ukur nantir, kana karep nu jadi anak. Keur kitu gerung kapakarangan imah kadenge sora mobilna gerung. Eces pisan kadengena reg diburuan eureun. Atuh sarerea nu keur ngobrol di patengahan meni curinga. Komo sukma mah. Malah manehna jajantungna make ngadak-ngadak ratung sagala. Kancang sukma nantung harita teh paramita. Kebat kaluar breh teh mobil ngajugrug diburuan. Kalian breh pengennya ketempo, seorang mojang turun tina mobil. Bahdira jeng amu emeh nutur kentukanin barang red kaburuan. Malah nengah kebeglian terang sidik na karnu keluar tijuro mobil nyata nanyi ima. Iya, para mitra jadi arjuna te pada marbutkin. Iya mah iya, nengah orang keraskin. Nyi Imas gancang nyampurkin harita te katepas. Sedengken sukma gawena nantung ngajeng-jeng. Beda jeung Bahdira katut amu emeh. Mugiatna keur napageum anyar datang. Cat harita Nyi Imas hayat katepas. Bari sasalaman ka amu emeh jeung ka Bahdira. Geus kitu song ngajak sasalaman ka sukma. Ku sukma ditampanan sahayuna naker. Tamah henteu teuing malah ngomong estu padu ngab teh saenana. Sigana tamah henteu ngomong teuing. Hal eta beda jeung karasan ku Nyi Imas. Bae Nyi Imas can loba omong naon-naon. Harita para mitra saya najan hatena ngerasa heran. Kusikap sukma api lain kamanehna. Tapi Nyi Imas satekah pola. Nahan hate ngingetin.
yang manehna ayeuna kakara datang. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Sejen arasu pradalila mana-mana jantung ditepas. Tapi lantaran pikiran ngerasa marojeng gak tepuku, tungtungna jerut manehna turun kaburian. Keos limpang ngejauhan imahna duka rekamanan dituju. Ngalui tetela bekilila beki jauh ningalkin lemur ciulur limpang nasuk mahari. Hari ini imas pada nyang haripan ku Bahdira jengku Ambu Emeh tengah di tengah iman. Malahan imas oge sore mikin oleh-oleh kamu Emeh. Atu Abu Emeh gancang buahan cai jeung goreng sampul kani imas nuka karadata. Sanggeus radalila di daguan eueuh wae asup, Mi Imas pok nanyakeun Sukma. Dipikan Sukma mah teu aya kalebet deui, Ambu. Aih munya, nuju niis pangintan di luar nane. Atu mah rada nyangakeun cai-cai hatur lumayan nane. Cek Abu Emeh tama era nawarkeun cai ka semah. Mangga atuh nuhun Ambu. Temanyi imas bali repi karena panon lagi ngareretan pelabah pantok ke tepas. Mengasih keneh muka. Bahdira surti karena reret panonyi imas, tantu ngeharapkan supaya Sukma asup. Mematak gerok manihna ngegeruan ke Sukma supaya asup ke jeruk. Mak, Sukma, saya Sukma. Uwah none malan da pugu ges uwah tidinya. Sukma ges jauh limpang ngalkin lemur ci ulur. Jung Bahdira nantung leos katepas di alak ili. Nampuan sakuriling tepas tapi nyata Sukma eueuh di dinya. Atuh Sup Bahdira kajero gek diuk hareupeun Nyi Imas. Jeung Amu Emeh. Teu aya abah kan Sukma teh? Kumaha teu aya geuning nyai duka ka mana heran abah ge ieu. Mata keur mikiranana bogo budak teh. Rahuh Bahdira mungkas omongan. Mungkas ngomong ngarahuh. Angkat ka mana cenah abah? Duka atuh nyai, duka karerencanganna, duka ka mana heran abah teh bubu. Eh urang antosan we atuh susuganan mualami Sukma teh anaking karerencanganna. Nuhun lah amuk ayeuna tos kasumpingan ku neneng tebih-tebih ti Bandung ka dieu muhun kalintang nuhunna. Bageur nuhun, kumaha apa sareng ibu da ramang di ditu? Amu Emeh nanyakeun ka Ayan Pasukarta jeung Bu Mariati. Ilung bapana Nyi Imas. Katanya kalesna nuju damang, namung ibu mah nuju teh damang. Wales ibu Ambu, teh damangna tos tilu dinten pun biang teh. Repot naker ka ayana teh. Bari tos ditekar satuang-tuang acan. Katara para wargi. Paroma Nyi Imas bangun alun nguyung.
ngeluh kana langsa poharan uwe babandingan anak. Kumaha neneng, tuang ibu nuju teu dama. Terus amu, kumawi abdi kadite maksa doh yang tepang sareng Kang Sukma ka hiji sono. Margi tos lami Kang Sukma teu aya ka Bandung atuh kaduana. Ngawartoskeun perkawis mun biang teu dama. Dadah teuing, neneng ku tanuju teu dama, tuang ibu teh nyai. Kacaku amu sok dijurungkeun Sukma teh pikeun engal-engal ka Bandung nepangan ka neneng ka ditu namung nya kitu duka kunaon da keukeuh we alimeun pun anak teh neneh duka betah keneh di lemur duka nuju teu sehat nya muga ulah kirang-kirang ngahapunten we atuh neneng kana kaayaan Sukma teh geulis da nya kitu geuning mun dijoledar langleus teu ngalongok ka Bandung da eta emutana teh panginten engke bari silaksana ieu nikah sareng neneng. Mungku ayana-ayana Kang Sukma ujug-ujug ngejata itu ayah. Aduh malah aduh hiji kasimpulan abah. Pokoknya Nyi Imas bari jina hatena muncul. Hiji sangka anu kuat naker karasa kumaneh. Kamu ngangga simpulan kumaha nyaki. Bahadira netip ka Nyi Imas nyaki tu di amu ene. Bari jina hatena muncul sangkaan-sangkaan nusalulu. Jeng kaayaan Sukma ayun. Aduh hiji kasimpulan bawa-bawa Kang Sukma teh. Tangan ngejat payunan abdi teh ka hiji. Ayeuna tos bosenan ka abdi, kaduana tos kagungan deui bebeni. Anu engal kaen abdi tiasa neguh. Saya istrina nu ayeuna raket sareng Kang Sukma. Payunan abdi anyar-anyar ieu teu raos emutan da kanyataanna mah Kang Sukma. Saperos anu teu ngarepkeun ka cinta abdi. Nyarita Nyi Imas bari cuma lima lumareuda. Mun hanya ka waktosna sae. Mungkin kadirilah para wargi sadaya carias nyambung judulnya nyaita Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe care dina mang dongeng keun dongeng kirang ngegemakeun hapun teu kasuhur. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana mangga permiyos.